Hah, anjing lolos deui ieu mah. Ieu mah euy, can useup geus meunang lauk sagar. Eta sendal kurang geus capek-capek sasapu. Alah. Aduh. Sia nu maksudna selek-selek aing atuh. Alah. Nyarokok lauk. Eh, ditabrak dagang. Oi, si kehem. Aing euy, aduh. Ampun pemerintah. Bona, ari mana bolohok? Naon juragan? Eta can di-subscribe. Eh, heueuh poho juragan. Dulur-dulur, subscribe heula atuh. Bagian musik heula aya nama ieu. Ah. Eh, butuh euy ieu teh. Terlauk. Mantap euy. Aduh, muka deui euy, baelah. Alah, gane bebenangan euy, udah guna. Ieu. Kereupan ieu lah. Arah tereh nyangut. Terus ah, ieu ge mah ieu ah. Don. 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 Hoi. Mantap. Isuk ngaran kieu. Don. Hoi. Don. Euy. Kamana sih ini teh? Aku janji arek ayeuna, ayeuna tanggal sakieu. Wah, anjing nih. Aduh, aing mah. Nah, dewe hese secara open BO babari nyambung teh si Aji teh. Oh, nyambung. Aktif nih. Woi. Eh. Woi. Hah, anjing lolos deui ieu mah. Ah, minjem ka saha nya euy. Kasih sate isi muda euy. Sa, aduh, senang kok euy, si dicarikan ku emak. Emak si Sade. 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 Don, ke jero we, Don. Suara si Sade gitu. Aduh. Sade. Kunaon ari maneh? Aing mah sugan teh. Urang gering Don euy. Ih awak oge euy lalinuki euy asli euy. Sugan teh maneh cager Sade euy. Heuh urang Don euy digujubarkeun si juragan euy. Maneh beunang ku si juragan? Heuh beunang. Pera ge urang digujubarkeun, awak paranas tiris kieu euy asli euy. Ari maneh eta digujubarkeunna ka mana? Eh tadi dinya apa tadi di MCK nian? Udah balong di MCK. Heuh. Atuh balong eta mah maneh sanget loba jurigna. Eta mah maneh mah kaeuntepan jurig geuringna oge ieu mah. Ah, piraku Don euy. Da urang mah terapi omongan jurig euy. Ah, bisa wae Sade diomongan jurig. Cek atuh tas sopal suku teh Don euy. Kan bae udah tadi ompreng atuh. Tapi era eta. Aduh. Ari maneh ka dieu rek naon Don euy? Urang butuh duit Sade euy, urang ditatagi sugan maneh boga duit. Ari maneh Don euy. Pan urang teu digawe nyaho sorangan maneh urang kumaha ningan sapoe. Panan maneh loba segon atuh jual we segon tulungan urang da urang teh babaturan maneh. Heueuh loba. Kumaha ari indung urang jeung bapak urang rek dahar di mana ai maneh teh? Aing mah euy. Salantang atuh dua lantang wae mah jual lah. Yang teu tambah mah. Salantang. Eueuh, asli urang mah. Aing mah 3 atau 4 lah, 5 meureun aing mun 3 eueuh berarti 5 aya. Aing mah ada beuki ngalobaan eh. Atulah urang butuh duit euy, kumaha we atuh. Ah, geus lieur ah. Balik ke mana moal di tengah ngagerian urang ah. Jadi mana bisa nulungan? Moal ah. Aing mah euy. Ah, cinggering selilana sia. Gitu. Oh. Eta awewe euy. Monyoy kitu euy. Aus. Alah, euy. Kumaha teh teh ieu teh? Ah. Astagfirullah. Abi heula aa. Bari kumaha tuh ieu teh? Bari ka mana teh teh rusuh? Abi ge sami rusuh, rusuh pisan abi ge. Abi heula. Abi heula. Abi heula. Abi heula. Ih. Atuh kumaha ieu teh teh? Bararingung kieu. Abi heula. Ah, kieu we atuh mending ge. Mending kertas gunting batu we nya. Kumaha? Sok. Sok. Kertas gunting batu. Tuh, udah abi heula. Nya sok mangga atuh. Iya mah euy, can nguseup geus meunang. Lauk sagar. Aduh teteh. Ih, naon ieu ih. Teteh ieu ngai teteh. Aduh ngai teteh. Aduh teteh, geula teteh ieu aduh ngai punten teteh. Ih, naon aam nih cengus. Iya da atuh ngai teteh tadi meureunan bisa pasaling sangan pasaling singan ieu teh. Punten nya teteh nya. Aduh, geula ieu teh nih hese deui. Aduh, geula teteh. Teh nih hese-hese teuing. Cengus ih. Nya geula teteh ieu nalaan heula teh teteh tuh. Aduh. Sesah tuh teteh. Aduh, teteh, sok atuh teteh atos cenah mah teu ngai sok. Sok, tak ieu na kitu deui teteh. Sok atos sok. Mangga eta mah jalan we nya. Teh punten ah. Ngait. Nih, cengus. Ya. Kasih kunci juga bukaan euy. Punten teh, ada encin aya teh. Nah, lain mana? Ieu urang enci. Aduh, ci maneh euy. Heueuh, ari maneh. Pedah urang teh ditiung. Geulis maneh ci, eta beungeut glosir. Glowing meureun ah sia mah. Ari maneh ka dieu rek naon? Mending ge bari diuk ci ngobrolna ngarah lah. Heueuh atuh sok. Eta sendal urang geus capek-capek sasapu. Sok sok. Di dieu heueuh diuk mah. Kieu ci. Minjem duit atuh lah. Ari maneh urang boga duit di mana? Piraku, pan indung maneh kawin ka orang Belanda, aku teu boga duit. Da lain kawin ka jelema beunghar atuh, bapak tere urang ge ngan saukur dagang sosis bakar di alun-alun Amsterdam. Atuh ci euy, piraku lah 200.000 mah eueuh. Ari maneh nih keukeuh, sidik eueuh. Naha maneh teu gawe? Heeh, pan urang baheula gawe, dieureunkeun gara-gara lockdown PSBB. Ayeuna rek neangan deui gawe PPKM. Anu gararawe oge dikalaluarkeun. Ah, urang teu boga duit ah. Ci, pan maneh teh babaturan urang. Jual we atuh parabot ti imah. Nah, ari maneh meuni nurus tunjung meuni keukeuh. Si kenci mah ah. Teu babaturan. Baik. Amak aing mah kamari ku juragan di seblok. Ayeuna mah nyumput di dieu mendingan ge. Cai minum, cai ubar, jampe ngarah babari menang ah. Seger. Seger. Tah, aya laleuran euy. Aing. Oi, naon juragan atuh? Lah sia mana? Di dieu mana? Jumputan urang teh. Bebal teh sia naon? Sia jadi cicing di dieu bebal. Ai sia mana naon dikalah di dieu? Ah, urang mah kapok juragan kamari diseblok itu dititahan wae. Aduh, hampura atuh mana ari kitu mah kurang apa lah euy, dewek euy. Ayo bantuin saya Bona agar entar pulang belado. Aduh, aduh, si awas di beleduk mana? Aduh. Jadi lesot senang. Enggak apa-apa lah. Juragan, aduh. Ai sia maksudna atuh selek-selek aing atuh. Sorry. Sorry, sorry, bebal. Tah, iya iya, panyurkeun ka itu tuh ngarah bebenangan. Tah ieu teh cai jampe. Tah, ieu teh kurilingkeun banyurkeun. Tuh, loba eta. Ya. Gitu itu ya. Yo, ah. Sekarang kamu pegang ini. Ya mau di iya kan. Oh, jangan. Jangan ini mah. Buang. Ya. Kamu di sini nih. Ininya, Ces. Ah, sama aku aja lah. Kamu mah diam aja lah. Gini gini. Tah, gitu ngarah bebenangan euy. Cicing euy, ulah nyentrungkeun euy. Oh, ah atuh. Ah. Cing, bena ah ngarah bebenangan euy. Upanan heula euy. Buru euy, tong lila euy, cacingna euy. Nu rada langsing bona. Geus? Geus. Bersiul kau Bona. Nah, begitu Bona. Alah. Ah, lauk euy. Cenah dewek bae eta mah. Diganti tangan. Cokot cokot cokot. Cokot sia. Sok. Cokot cokot. Abah. Sok cokot sia. Legog. Nah, atuh. Kalau dialung-alung itu sugan teh lauk dewek mah reuas euy. Angkeun lah, bae lah. Aing mun kuatir belegug ah aing euy. Aduh, aing sugan teh lauk reuas euy. Abah ngalonying dewek. Sia nih babah teh. Buru euy ini lila euy. Ah, juragan naon? Oh, si Dapin bona. Ah, Pin euy. Urang nguseup Pin, urang ngalauk, urang ngabalado, gimana dibere balado. Siap Pin ah. Kan lapar juragan, balik lah. Lapar. Mana mah teu balik, mana balado lauk sok bae atuh lah. Balik heula mah. Aduh nya euy budak teh lapar euy ah. Alah. Ya robot lauk. Siken itu budak daglung. Budak belegug eta mah euy babah. Mah ge meunang-meunang atuh euy. Aduh aing mah euy kumaha teh bona euy itu budak teh. Oh, cakal cabe da ieu mah euy. Ganti teh kahui. Ieu mah euy, dek maling deui ka warung teu bisa euy eta mah. Di sisi warung teh CCTV hungkul euy. Di imah eueuh hakanan euy. Duh euy, milieur kieu euy. Jangan anu babatang oge. Dek maling hui. Lain bagian melak hui euy eta mah. Pelakan sosin. Euy lieur kieu euy. Oh, ih dasar ngabetot euy. Wah bade betot kujin. Ih bade sisieun bon awi di euy sararieun kieu euy. Ah, itu euy ngabetot. Ah, bona. Napa geuh bona euy? Alah, aing mah euy. Aduh, anjir. Ageuh euy. Cing urang sakalikeun ya bona. Cike dia teh pageuh-pageuh teuing. Ah! Alah, sakuda. Malah kasih dah cau dengan teh euy. Ai sugan teh kana tangkal cau tuh da tangkal Oh, cau. berarti iya sia nu tadi pageuh teh. Oh, anjing piomongan. Ah, sorry beunang. Aing piomongan atuh beunang euy. Juragan dagoan. Ayo. Alah sia. Naon maneh ngagejebur deui. Dagoan atuh bantuan. Sorry, sorry, sorry. Sok. Udah dieuan atuh hese. Sok. Ah. Eh, si kehet. Aing euy, aduh. Ya, beunang hampura. Bantuan atuh. Ah. Ah, sia juragan dagoan. Sia di bona sarwana. Juragan teh beunang ieu mah.